Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak kali ibu anu kusim kuring dipika hormat, sareng rerencangan anu kusim kuring dipika cinta. Langkung ti payun, hayu urang sanggakeun puji senarang syukur kehadirat Nu Maha Luhur tur Maha Gopur, Allah Rabbul Alamin. Ku ngalangkungan rahmat kali inayahna, urang tiasa paamprok jonghok dina kaayaan sehat walafiat. Shalawat sinareng salam mugia tetep ngocor ngagolontor kacurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para sahabatna, ka para kulawargina, ka para tabiin tabiatna, tuk dugi ka urang sadaya anu ngamanut ka mantenna. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina waktos ieu sim kuring bade ngadugikeun pentingna pola hirup bersih. Urang sadaya kedah ngajaga kabersihan lingkungan sareng awak sorangan sangkan jauh tina sagala panyakit. Luyu tina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabersihan teh sabagean tina iman. Urang salaku jalma iman tangtuna moal ngalalaworakeun perkara kabersihan. Saupamina sadidinten urang ngajaga kabersihan, awak urang oge bakal bersih tina sagala kokotor. Urang oge kedah mika cinta kabersihan sangkan hate urang suci jeung bersih. Kukituna hayu urang sami-sami ngajaga kabersihan supaya dijauhkeun tina sagala panyakit. Mung sakitu anu tiasa dipika hatur, hapunten dina sagala kalepatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.